Cek, Tangan cek. ke mana, ayo. Cek, cek. Monitor, monitor, monitor. Yo. Yo. Angkat ngagandean bangun taya tarik rang nganggo jinjang di lawang mojang priang. Umat ibu lucu Suraseri nyari langkah. Direktukan gamaya ambihan cahayana dangdosan sederhana mejang priangan. Direktukan gamaya ambihan cahayana dangdosan sederhana mejang priangan. Dadang, dadang, wah, dadang, dadang, wah, dadang. Dadang, dadang, Hey. Dadang, dadang, Hey. Dadang, dadang. Dadang, dadang, Two. Dadang, dadang, Hey. Dadang, dadang. Mohon maaf, Ya. Bukan tepuk tangan. Di mana di mana-mana oge nu ngabelak begitu lain huntu sia teh. Aing teh hayang sarua jeung maneh duaan mangeunah kitu. Nah, pas aing nu saruakeun jeung kuda. Ya, benar. Kalau kepingin ngebelekuk, Ya. Benar. Lu ngomong sama personil kita. Ngomong atuh. Tidak harus ngomong dulu. Iya, coba Lain yang sia mah gandeng atuh. Naon? Pan ieu teh ieu teh udara teh dingin. Heeh. Jempe sia teh gandeng. Naon? Aing Eta huntu tok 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 tok. Betul aing mah tadi jadi tukang tiris kieu. Biasakeun. Tinggal kan, tinggal jadi ngemek Tinggalikeun. kompak. One, two, three, four. Bededam, bededam, wah, bededam, bededam, hey, bededam, bededam. Tuh. Begitu. Jadi, Tinggalikeun, kala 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 kala. So. Jadi sopan. Ah, bener. Urang mah urang Sunda. Heeh. Ada timur teh pake Aya adab. Kasopanan. Tah. Gitu. Sik. Punten ya, Dek. Dek, punten. Tuh, pun ngalengut. Punten ya, Dek. Tuh. Deh, kana resep kieu. Oh, ngomong ya tuh. Nyarikeun. Hiji, dua, tilu. Dadang, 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 dadang. Tuh. Semangat. Lain sih ieu ngagibrik. Nah. Biwirna ciga Surabi. Lain siga Surabi. Pokoknya siga Surabi. Tah, maksud teh abdi teh hoyong kitu. Sok atuh. Ah, punten ah, sablekuk we. Heeh, sok. Hoyong raos. Sok, sok. Sok. Wenti si Alah. Alah. Bededam, bededam. Ngerakeun sia mah. Aing kaleuwihan kitu jeung Eta eta teh naon? Cirining hiji teh sakola. Heeh. Dia teh nyopan. Batak bujur teh sakolakeun sia teh. Sakolakeun bujur teh ame pinter. Ah, keun bae da teh eraeun. Hah? Anu era naon? Ya banget. Ah, keun bae da bujur hitut mah. Iya. Doi. Pan malam ayeuna teh menyambut malam tahun baru. Iya. Nah, si ieu sedang ngomong heula. Oh benar, Jadi pan masyarakat dari mana-mana ini datang ke sini. Nggak aja pergantian tahun teh dimeriahkan dengan keluarga di Darajat Pas. Benar. Mana ngawakilan Oke Group? Ya. Ngaturkeun nuhun ka Darajat. Sip. lah. Bisa datang ka dieu. Ah, pokoknya ya di Jakarta, ya. Bandung, pokoknya mah kabeh ka dieu. Lamun urang teu era ku Pak Haji, ya. Anu ngagaduhan darajat, ya. Penting ieu urang kuduna ka Surabaya. Bener. Ngan urang resep ka darajat, ya. Asri, haneut, ya. Jeung urang dipikir-pikir rek naon ke Surabaya. Ari kitu? Dulur eueuh nu ngonang eueuh. Siap, atuh tong dibeja-beja. Sok, sok, maneh ngomong heula. Beja, kade ieu teh SMA teh lain urang Garut tungkul. Jakarta kabeh ka dieu aya. Jadi kita campur aja bahasanya ya. Campur bahasana. Ya, kade bisi salah bahasa teh bahasa Indonesia saware, ya. Sunda saware. Jadi kabeh apa? Berarti bahasa Indonesia yang baik dan dan ngomong dan benar. Dan ngomong sia teh. Hah? Dan benar. Sok. Ieu teh kabeh ibu-ibu barudak, bapak-bapak nu aya di dieu pokona mah kudu dikagopai kabeh. Halus, soalna bayi oge kabeh dibawa barudak heeh. Pang-pangna panitia nu tisuk-isuk nu pika ayeuna. Sip. Kudu kasambut. Siap. Jeung kade poho ieu teh aya panggalangan aduh. Teh. Ieu teh rek ngomong karunya sia teh. Eh. Wah, aing dipetot irungna disada siga bagong. Maneh tong ngaganggukeun sia ngomong pan ngawakilan jerona ge sia teh. Sok sing era sia teh aing ngawakilan maneh. Nya sok sok payun. Disiksa ngomong mah ku aing mah. Siksa bener tah. Maneh mah pan urang duaan cicing. A a a kepret irungna a. Mangga mangga. Sok payun. Dibanting ku aing ngomong. Sia teh ngomong deui wae. Sia mah tong ngomong cicing. Ngajedog sia teh. Sok maneh ka ngomong we kepret. Nya dikepret ku abi sok payun. Dibanting ku aing sia. Astagfirullah. Ngajedog sia teh. Cicing wae. Ai sia gelon teu. Maneh ngomong wae cek sia oge bieu. Ah, kepret. Ngomong naon aing sadiam-diam. Sadiam-diam bahasa mana? Cing urang teh hargaan atuh da aing teh kolot sia teh. Hargaan huntu sia teh. Hargaan sia teh. Sok hareup. Dibanting ku aing ngomong. Astagfirullah ngomong deui wae sia eta. Ngomong sia kitu rek salawak ku urang di kitu. Heuh, alus. Kalem we sok. Kalem ka hareup. Dibanting ku aing ngomong mah. Nya, nya kapayun mangga sok kalem we. Sing tenang, sing jongjon. Ku abi di kitu. Sok. Mangga dibanting ku aing. Siap. Dibanting, dibanting. Maneh? Ah, punten ah, punten abdi. Tah. Ieu naon? Fitnah. Bener. Urang mah cicing di dieu. Kabatur, kabatur si itu teh pan sadiam-diam. Urang sadiam. Maneh nu ngomong. Oh, da atuh rek salawak. Tidak. Tidak naon. Ya lamun urang salangap biji hasep teu keur tiris. Duh. Teu tidak ada asap. Aing teu keur diem. Da moal kacing aya da geuneuk sia mah tuh. Hah? Ah, iya iya. Iya, maneh tong sok ngahina jelema. Aduh, sabab urang kieu-kieu ge urang teh buatan Allah. Heuh, bener. Allah nganeh jelema lain kena beungeutna tapi kena hatena iman jeung takwana. Tah eta maneh mah. Percuma sih ka maneh kasep teh iman mah. Heeh, percuma. Tingali urang. Beungeut hideung huntu eueuh tapi hatena beda. Kumaha hatena? Kumaha hatena? Biadab. Iman sia teh. Hah? Jeung Allah mah bener nyaheun. Naon? Naon sababna matahari hiji henteu dua teu tilu. Eueuh nu digawe. Lain. Ti Allahna. Haream ngomekeun. Lain. Lamun pareum eueuh tarajena. Lain. Geus dipasangkeun. Ti dituna. Lain. Naon atuh? Sing ngoreksi kana diri maneh. Naon? Allah nyaheun ka maneh. Heeh. Maneh cecakan dibere matahari hiji geus hideung komo dua meureun teu geuneuk. Ya. Ya. Urang mah hideung teh amanat ti bapak urang almarhum. Nah, kumaha? Bapak urang rek maot baheula amanat ka urang. Noi ka dieu. Heeh. Naon ceng teh ya? Aduh, ayah. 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 Kakara babi nyebut ayah. Mun aing babi berarti sia dur aing atuh. Mana wae. Ye. Cek bapak urang amanat naon cing? Kumaha? Noi maneh engke geus gede omat amanat urang ka maneh. Kumaha? Beungeut ulah hayang bodas. Nah, babari kotor. Mending hideung maneh. Belago. Alah kieu kieu hideung. Nu kieu teh sahid. Sah. Oh. Yes. Bener alus. Nah, sia Naon? yes. Oh, sahid. Apa sahid? Naon? Sagala hideung. Kan bae hideung ge. Lain hideung nu kitu mah sia teh. Naon? Getih wuwungan. Kajen teuing beungeut hideung. Nah. Cibelegug. Cibelegug. Bah. Ya, kan bae banget hideung ge. Nu penting mah banget Nokia tapi otakna Android. Sok, mun urang mun maneh nyaho. Aing nanyakeun ka maneh. Sok. Ari gajah di mana sia nyumputna? Tah bawa ari satenya di leuweung atuh. Eh, belegug. Di hutan belegug. Bodoh sia mah. Di itu di Jakarta. Lain. Di terminal. Lain. Sia tak kunaon nya. Di Pacilingan. Lain. Di pos kamling. Lain. Tadi ya Taman Satwa. Lain. Taluk ah, taluk. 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 Gajah nyumputna di mana? Di mana? Di masjid. Nah, mah jeung di masjid sia teh. Cik maneh ka masjid aya gajah eueuh. Oh, hah, keur nyumput sia teh. Gajah. Oh, rek tatarucingan. Lawan, lawan. Oh. Naon? Urang ka maneh. Sok, naon? Maneh ka urang. Sok. Kumaha carana ngasupkeun gajah kana kulkas? Ah, siap. Urang dieu mah palalintar jempe nya. Jawab, siap. Hei. Di pencit heula. Oh, teu bisa. Teu bisa, eh. Di blender. Lain. Teu bisa. Gajahna dipotong-potong. Tidak bisa. Lain bodoh hideung. Dimutilasi. Lain. Bisa. Sia teh ngarempuk ka aing. Lain. Bantuan tuh aing atuh. Geus. Ame teu piomongeun aing mah taluk. Taluk. Tak kitu atuh ngomong taluk. Gitu, taluk. Kumaha carana ngasupkeun gajah kana kulkas? Bukakeun pantona, asupkeun gajahna, tutupan. Babari. Bukakeun pantona. Oh. Urang nanya ka maneh. Naon? Kumaha cara ngasupkeun sapi kana kulkas? Panu bieu belegug. Naon? Atuh nya dibukakeun we sia teh pantona. Henteu bisa. Nah, oke teu bisa. Teu bisa. Pan urang ge tadi kitu. Lain. Nah, kumaha? Bukakeun pantona, keluarkeun heula ku sia gajahna. Pan aya gajah di jero. Asupkeun sapina tutup. Jebret. Sapi di jero. Waing sia. Heeh. Naon? Tarik mana sapi jeung sireum lumpatna. Oh. Tarik sapi. Belegug. Nah, sia teh belegug. Nya tarik sapi, sapi mah da sukuna ge opat. Bodoh. Taluk. Ya, bodoh heula jeung anu ah. Taluk. Taluk. Tarik mana sapi jeung sireum lumpatna? Tarik sapi. Belegug. Naon? Di mamana ge tarik sireum. Nah, nah. Kumargi sapina kan di lebat kulkas. Nah, cek urang. Ya, urang bere lagu deui ya. Lagu naon teh? Loba lagu mah yang lagu naon. Pak urang mana teh? Mudah-mudahan ieu kabacing sing salamet. Amin. Eta. Sing aya dina ibadah. Amin. Tadi aya penung naon? Penggalangan dana. Dana. Ya. Mudah-mudahan kabeh sing asup surga. Amin. Mana hayang ka surga? Hayang. Jik ti heula. Ih, sia teh. Pan jeung maneh babarengan loba acara. Aing main keneh atuh. Urang Sinaga Tulo. Heuh, sok. Nah. Sok ah. Yo, khusus ya. Nya. Sinaga Tulo? Nya. Heeh, benar. Hareup. Ke heula sia teh naon. Sok, musik. Yeay. Sinaga tulo tulo atulo. Sinaga tulo tulo atulo. Sinaga tulo tulo atulo. Aduh, pake jeung guru kikieuan aing mah. Naon aing mah? Aing nyeri teh diteuneuh, bool keluar ka dieu. Keur ngeunah. Matak cek urang ge ya. Ai lagu India kudu merenah. Huntu teh ponokan, otak gedean. Sia mah di huntu manjangan ada otak sasenok. Manfaat aing boga huntu kieu dibere ku Allah aya barokahna. Manfaat kumaha? Di kajadian bencana di Garut. Heeh. Batur ka bawah Sumedang. Ai maneh? Urang salamet hiji-hijina. Nah. Huntu nyangkeut dina akar. Otak manfaat. Paingan tim SAR ngorehkeun laya umang. Tapi urang mah lamun geus teu payu ngabodor, ya. Mumpung sia hirup keneh, halus. Urang dagang cenol. Lu nu make STA. Kumaha di Jadi make STA teu kudu mawa sugu. Heeh. Sia we kitu. Es naon? Es mahem. Nanya. Si sok India mah kudu berenah atuh. Kajol akan ditemenin sama Bang Haji Roma Pohang. Naon pohang sih teh? Atuh pada huntuan sih teh. Atuh tadi omongkeun pohang mah. Naon? Sia mah ngomong mau huntu ya. Kudu nyaho zaman maneh teh. Aduh, aing. Maneh nganyuk motor anu mahal motor naon? Metik. Motor metik, motor tanpa gigi. Bener. Tah jelema metik teh aing. Jelema tanpa gigi aing teh. Motor mobil mah pugu mahana ai huntu mah sia teh rujit teh belegu. Eta eta kajol. Ari India mah nu mancung teh irung, Belegu. Ieu mancung teh huntu. Isok tanya ku maneh. Sok. Kajol. Selamat tahun baru Kajol. Kajol. Bagaimana kalau kita berduet Bang Haji Kajol? Kajol. Malam ini kau cantik sekali Kajol. Kajol. Ngomong sia. Hau hau we. Ngomong. Seti tumehi keri cumeki ke karesekan. Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik sadayana, wilujeng wengi, wilujeng menikmati derajat pas. Teni tumehi jejelepengan. Kela sia ya India ngejelepeng mah. Jejelepengan teh wilujeng ngojay. Oh, ka ibu-ibu anu berlibur menyambut tahun baru, wilujeng ngarojay menikmati ngojay. Seti tumehi tareje 2 meter sekali. Bilih malalapat. Ya ini India tas aneh bahasana. Yang aya taraje sih. Bilih lalapar mangga ngarinyuh mie masing-masing. Temihi orongohe. India mah orongoh. Orongoh. India orongohe. Seti tumehi pohanghe. Ka aing so pohang mah tuh. Kapan itu? Tumi tumi. Naon tumi teh? Keprok. Oh. Berarti lamun tumi keprok, lamun tumila keprok leungeun. Tumila tumila. Se Hoseba? Seba. Kesing. Bagaimana kalau kita cek dulu suaranya Rika? Dekok. Nah, naon dekok ya? Dekok teh oke. Oh, Mang, dagoannya di hareup, dekok. Adi oke, adi oke. Mang, baik di dadaan, dekok. Oke. Rika, kita coba Rika. Jeki. Oke. Jeki. Oke. Oh, Jeki. Oke. Jeki, Jeki, Jeki. Geus dahar san. Can. Nyanyi nanti luar lah. Orang-orang di sini mah. Kita teh orang mana? Naon? Alah. Alah. Nah, Bu Haji, Ya, tinggal Bu Haji. Lu, Bu Haji. Kalau Bu Haji hiji tenggelkeun kana waos sok. Lagu ieu geuning euy. Coba nanti treng kacida piraku rasi sapoe. Ukur 1000. Coba ku urang dua. Jawab ku maneh. Kacida, kacida gitu nya. Yok. Ya. Cek eta. Cek maneh duaan eta cek maneh. Ya, cek maneh duaan gitu baca jawab jawab. Jawab, musik lah. Wow. Kacida pirakura siko keur dapur sapoe ukur 1000. Kacida pirakura siko keur dapur sapoe ukur 1000. Kacida pirakura siko keur dapur sapoe ukur 1000. Nyanyi. Nyanyi sia. Nyanyi sia. Lagu joget sia teh. Ari aku mah teh kana hulu batur teh. Iya. Udah aing teh dipantekan. Nyanyi jadi baru. Ih. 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 Nyanyi bareng. Ih. Tiruan nyanyi bareng gitu. Siapa tadi gitu-gitu memang teu Jadi titah. Eta kumaha atuh? Bareng jadi geus urang langsung jawab duaan. Kumaha? Ukur 1000 kacida. Oh, gitu ngarti sia teh. Ya, matak cek urang ceuli buka lain huntu dibuka sia mah. Tah gitu. Kacida pirakura siko keur dapur sapoe ukur 1000. Kacida, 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 cida, cida, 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 kacida. Kacida. Aing power ngaceleng huntu ka maneh. Jomina we. Menawi abi teh acan ada abdi kacida. Loba teuing orongong poham sia teh. Kumaha atuh mun gede amat. Kacida, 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 cida. Titik we. Oh. So. Kacida pirakura siko keur dapur sapoe ukur 1000. Kacida, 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 cida, cida. Titik we. Sukses. Hebat. Teu make titik na sia. Rekaman, Pak. Rekaman, rekaman di bedil ku aing. Pan saur bapak tadi. Titik kacida, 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 cida. Geus we. Ngartos ya? Ngartos. So. Da amek euy. Kacida pirakura siko keur dapur sapoe ukur 1000. Kacida, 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 cida, cida. Geus we. Ai bapak eling teu. Meni gede amek eh. Pan saur bapak tadi geus sakitu ih. Bapak mah boga penyakit darah tingginya, Pak. Tinggi sia teh. Maksudna geus sakitu teh urang dituluykeun ku urang gitu. Oh, jadi mana mah kacida, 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 cida, cida. Teu make titik, teu make heup, batur ge lalieureun. Oh. Nya. Sok, ngartos. Ya. Kacida pirakura siko keur dapur sapoe ukur 1000. Kacida, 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 cida, cida. Teu make titik, teu make eueun, kabeh oge laliereun. Masia. Mohon. Mohon, kumaha abi? Abi kumaha? Teu nurut sia. Naon? Bukan aing wani nyerintil. Cuman teh mah wani nyerintil sia mah. Teu geuleuh aing mah. Hah? Titah manehna kitu salah deui. Salah wae mana nyanyi. Mana salah atuh. Aing geus kumaha? Kudu bareng nyanyina. Teu bareng, coba mun bareng deungeunna. Mata kudu kompak teh di dinya. Oh, cek kami teh kacida, kacida. Ngos tadi. Beungeutna sia teh geuleuh ciga leuh nyai gitu. Mun atoh ojo-ojo boga tuat nyari kulit botong bin ka dibekem. Legu. Tidak mau bekem ieu. Lain buat dibekem mah ieu sia teh. Iya, biar ku aing ketingali. Naon? Ah, geus seri deui wae. Ini wae mana mah. Aca malaka. Kecil-kecil. Tong lalajo sia. Dari mana? Dari mana? Naon? Iya. Bisa. Ece, mending dibalik di tukang juga lah ujungna. Si Ece teh ngahaja panghareupna lalajo teh. Oh, atuh ulah di Patoe-toe jeung si Ece. Heeh. Eta jurig huntu ungkeuleuk. Keur mah gararede deui. Hah? Ieu ceuri hoyang kabeh. Iya. Anu kieu teh ieu, nu kieu teh lain gede sia teh. Naon? Make tilam saeutik. Naon atuh? Awak kieu meureun gede. Naon? Beukah. Nya nepi omongan. Ieu teh keluarga besar sia teh. Oh, gitu. Rarubak gitu. Oh, eta teh nyadiakeun senang. Karena sulit batur. Coba. Nyanyi na. Lagu eta sis gua lah. Hah? Gua lah. Pintu surga. So, Anu urang kabeh asup ka surga. Oh nya nya tuh. Ame kabeh urang menang manfaat barokana. Malam tahun baru ayeuna teh malam nyata urang teh penuh dengan keindahan. Ya, mudah-mudahan sumpingna tahun nu enga urang sadaya sing paparin kabarokan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Urang Sing leuwih jadi maju. Jami-jami nu sarokses langkung nyaketkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ayo, Amin. Ya. Laguna Pintu Surga. Yo! Iya. Tangan di atas. Yo! Surga, pintu surga, di mana engkau berada? Bagaimana caranya kita memasuki pintu surga, pintu surga, di mana engkau berada? Bagaimana caranya kita memasukinya? Mundina sirah, Bulu rambut karana, mundina biwir, bulu kumit karana, mundina dada, bulu dada ngarana, hanapeun buja. Bulu, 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 bulu. Pintu surga, pintu surga, di mana engkau berada? Bagaimana caranya kita memasukinya? Pintu surga, pintu surga, di mana engkau berada? Bagaimana caranya kita memasukinya? Bulu rambut karana.